Luar biasa. Ayo, urang sami-sami ngabatek, ngadangukeun bajolan enteng. Pak Haji. Lain, Jang. Kieu ye nya. Pan ari lagu-lagu Malayu mah nya. Gripna teh A minor, A mayor gitu, C, D nya, aya E minor gitu. Tah, Pak Haji mah resep teh lagu-lagu Arab. Tah, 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 model ieu laguna ieu. Sok dengekeun. Mana, Pak Haji? Oh, Pak Haji mah seneng lagu-lagu kieu nya, padang pasir nya. Nya, lagu-lagu padang pasir. Meureun gripna teh nuturkeun huruf Arab nya, sarua da padang pasir. Nya. Tah, lagu ieu teh, Pak Haji. Tina ain mayor ye, tah ieu ain mayor. Teras kana gin minor 7. Tah, ieu terasna kana kop minor 9. Oh, apal atuh huruf-huruf kitu mah. Keun ah, urang ulik ke di imah. Sok ka dieu Pak Haji nginjem hitarna lah. Urang genjerengkeun ieu.